Pacukit-pacukit teuing ka aing ke. Kumaha urang we atuh. Kan aing minta. Embung, bunga sangat banding-bandingkeun urang jeung tangkal cau. Pan heuh sia mah jiga tangkal cau pelitna oge. Aing rek nanya. Ari siang ngurep di jam sabaraha ieu? Karek turun di jam 12. Jam 12? Heeh. Ayeuna jam sabaraha? Sia mah ngomong karek turun di jam 12. Ayeuna jam 3.30. Astagfirullah. Kiraku. Heeh. Hah? Henteu lohor ieu nya. Ha, geuy penting mah teh lohor heula. Lohor heula kumaha? Ih, lohor heula. Bener kehed. Bener atuh geus eta tong diome. Ke heula aing rek nanya sia teu lohor meureun di imah heuh. Ha, geuy. Ye, bukti. Eta teh diome Buktina sia turun jam 12 heuh. Heuh, jam 12 tas lohor. Iya teh belut kan menang 2 siki. Deuleu eta di dinya geus ngelek deui. Heuh, pan itu mun dempo. Naon? Sawahna ge pan saraat. Saraat. Heeh. Heuh, na sia mah gawe waduk nguseup belut di nu sawah saat. Heuh, pan kumaha deui pan sugan teh. Loba caian habis ka dieu teh di saat. Ih, cur goblok-goblok gitu. Cek aing mah nguseup mah ka ditu tuh. Ka mana? Hah? Ka mana?